Panen, panen. Menang sa plastik gede. Ebe menang sa ember. Ebe. Jagona tuh. Ta iya nu amang ta jeng cetok jeng plastik menang jago na ongko. Mantap. Kuat leuhleur. Ebe bawa hoki cina. Mantap, mantap. Dan ka uber kabeh lo bakene yo. Lokasi Gunung Batu Belah Wetan. Gunung Batu Belah Wetan dekat Om. Doa. Supaya telayu. Panen porang di alam. Buah namanya yang gede ya. Untung. Alhamdulillah. Teh itu ah. Nempo a teh iya teh. Po a ngali. Arek di bawah jeung taneuhna. Gurat teh. Jono di imah ya teh. Cuma percaya tidak pada nempo jaluna aya garis-garisan. Karena selama teh ketempo awe memang ih di cina. Teu ketempo kitu tadi. Nu di dari ya. Itu nempo ieu aaung gua. Ku urang mah jalan tonggo ka ditu. Untung aja jalan dieu nya. Kumpulkeun katakna. Urang mah ngabalna. Kurang kilo bae jikeun bae. Oh, cih, oh, cina yang ngalitik mah cina iyo dah. Misi payah deui ah cara nu diimah. Mantap euy pat alus. Ketigas gitu. Halus. Ya, belan reun ngala ilus. Oh, no. Kurang kilo ah. Teh nu urang mah teh geuleudeut teh. Mantul. Ieu katak-katakna. Ah, buahna gede teu ah. Apa lu sarua jeung nu di imah nya? Sarua we maranehna teh jeung nu di imah. Can di alak. Pulengan meningkannya hayang kayu. Duh, Atip di mana marenan euy? Maksudnya kemon ya, men? Ke pasti ieu nanyakeun. Orang susul deui. Tak katak nari nak. Teh, ayaan kene gitu. Duh lokasi, oh ya. Cen mulai saya ama, tu bakal gede jago mah eta tah. Mana iya.
Hayangun. Kata Ita teh dijagoan gitu teh 20.000. 20.000. 50.000. Itu angkeun. Amat mun nyoba dong geus sih. Pokok tadi nu di ditu. Di mana? Ih, yang ka pacul merinya. Power aing ka pacul. Mas kulungan apa? Jago nama ah teh pas hiji teh. Kayak orang teh yang di kadi teh. Kebelah kulon. Mantap. Pungun jeruk ini ya. Hei, ku maha mawana. Di karungan jadi juga bengkung. Hanya pada tanah nangis teh. Mantap.